Kumaha usaha alus ayeuna online? Ah, alhamdulillah Mang aya we hiji 2 3 4 5 mah. Heuh, syukur we lah da ayeuna mah hese usaha teh. Bener-bener naon lah nu penting mah aya we penjualan. Salah ijang ngaroko we ayeuna mah. Tah eta mah. Emang kumaha usaha ieu sampe? Ah, kieu we usaha mah ieu lah ayeuna keur hese bibit lagi. Panas kieu. Jang, mana? Biasa di gunung. Oh, tadi heula tuh tah aya ieu ngopi-ngopi. Di marana? Itu geus di gunung. Asa paranas. Sareupna ti gunung atunya heuh. Dia ti mana? Di luhur. Di ditu. Geus naon? Nangan campoleh. Nangan campoleh. Mana nu belah mana? Di dieu. Panas? Ah, ieu mah nu aya nu nempelan, ketempelan. Sok ka dieu ka dieu. Wayah kieu ti gunung atuh da di dinya mah nya sareupna. Sih ka ditu malik malik. Tah ieu balik dieu. Heeh. Asa paranas. Alhamdulillah minasyaitonir. Ulah wayah kieu ka gunung atuh da sareupna ngono tuh. Heula sih. Kumaha ayeuna rasana? Paranas keneh. Panas keneh. Astagfirullahaladzim. Nya penasaran aya naon ya. Cing buka bajuna cing, penasaran. Tuh heueuh. Nah, di tukang teh aya naon? Mane mata koyo nemper rek teu panas kumaha. Poho. Urang teh make koyo.